Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng channel abdi, nyaeta channel Dongeng Urang Sunda, Wakijan Urang Sunda. Anu acan subscribe, subscribe, anu atos hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng channel abdi anu gaduh channel Urang Sunda, nyaeta nami channelna Dongeng Wakijan Mani Lucu. Lamun palai seuri ningalina sampai ka CF. Terus anu acan subscribe, subscribe, anu atos hatur nuhun kasadayana. Mugia dina kaayaan sehat sadayana, aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Hayu urang langsung kanu caritana, carita Wakijan Urang Sunda. Carita Wakijan Urang Sunda. Nah, nyaeta anu gaduh judul Wakijan Tukang Wirid. Wakijan tukang wirid boga anakna bandel pisan. Tah, bandelna nakalna geus beakeun we ku anakna si Wakijan. Nah, di hiji waktu, di hiji poe si Wakijan teh keur wirid. Wiridna teh la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Anakna teh nanyakeun kunci motor. Abah, ari kunci motor nanaon? Si Wakijan keur wirid teh, abahna teh, bapakna teh la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kunci motor nanaon, bah? Nalomari, nalomari, nalomari. Aduh, aing wiridna salah, aing wiridna salah, ampura ya Allah, ya Gusti. Ieu anak aing, aing keur wirid ge cenah. Nanyakeun kunci motor, na lomari tong. Teangan aya di luhur lomari. Heuh. Heuh bang, geus teruskeun wiridna. Wirid be di Wakijan teh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eueuh bah na lomarina, ulah sok nguntap, ulah sok nguntap, ulah sok nguntap. Aduh, aing ngawur ieu poe ieu wiridna jadi anak aing nakal mah. Hatur nuhun kanu atos ningali subscribe, anu acan subscribe, subscribe, anu subscribe. Hatur nuhun kasadayana anu tos subscribe, anu acan subscribe, hatur nuhun. Nya mugia channel ieu tiasa ngahibur kasadayana. Abdi nuhunkeun dukunganna ka urang Sunda sadayana anu aya di Indonesia Republik yang tercinta. Nah, ke lanjut deui kanu carita Wakijan-wakijan anu sanesna, insyaallah leuwih lucu deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng channel abdi, nyaeta channel Dongeng Urang Sunda, Wakijan Urang Sunda. Anu acan subscribe, subscribe, anu atos hatur nuhun.